أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بدأت ببسم الله روحي به اهتدت إلى كشف أسرار بباطنهم تعد وصليت في الثاني على خير خلقه محمد من زاه الضلالة والغلط. سألتك بالاسم المعظم قدره بآجين أهوجين جل جليوتين جل جلت. أما بعد فنقول بقول الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم وبقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أسعد الناس يوم القيامة بالشفاعة من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله خالصا من قلبه. وقال أيضا يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله محمد رسول الله تفلحوا. وبقول مصنف هذا الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره في الدنيا والآخرة آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قال عليه السلام kaya secara penerangan. Kang wis ngucap sopo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'aitumur rabi'a tatkala ningali sira kabeh ar-rabi'a ing musim laboh. Musim laboh. Ya musim semi. Di urang madangan aya dua usum nagenya, usum hujan jeung usum rendang, jeung usum katiga. Berarti usum rendang mah yeulah ya usum hujan. Fadkuru mangka eling sira kabeh linusuro linusuro ing dina tangi saking kubur. Wahwa hale utawi nabi iku kosabbaha nyata teman-teman kehitunya nyarupakan sopo nabi lapad kod asup karena fiil mudore maknane jadi maknana teh jadi nyata tahkik li tahkik lamun asupna ka fiil mudore asupna karena maknana teh teman-teman terkadang atau ai asupna kana fiil madhi mah nyata maknana nyata jadi saknya-nya atau sesungguhna lamun cek bahasa urang mah kitunya sebab ieu qad asupna kana fiil madhi walabdu qad qala duhulul mudore tahqiquhu alal madhi inda syari eta jadi lamun asupna kana fiil mudore jadi maknana tangtu lapadna qad yusabbihu terkadang atawa teman-teman maknana litaklil sebab ieu asupna kana fiil madhi maknana nganyatakeun nganyatakeun nyarupaan nyarupaakeun ya Kanjeng Nabi ar-Rabi'a ing musim laboh musim rendang bin nusuri kalawan dina tangi saking kubur wa dzukira lan den tutur pisarhi hadal hadisi ing dalem sarahe iki laiki hadis ar-Rabi'a ing satuhune musim laboh iku yusabbihu nyarupani ya Robi yauman nusuri ing dina tangi saking kubur min asrati aujuhin saking 10 pirang-pirang warna atau pirang-pirang dadalan al awalu utawi kang awal utawi kang kawitan iku anal hububati ing satuhune pirang-pirang wiji
wan nabatati lan pirang-pirang non cucukulan tutukulan hububati jama muannas salim ciri ropa nateh ku JR. Nah, aya anak ya domir atawa amil nawasib amil amil anu marentahkeun kana nasab itu lain amil anu ngawinkeun ieu mah. Amil anu marentah kana nasab berhubung isim jama muannas salim ciri ropa nateh ku JR. Jadi annal hububati ulah hububata ya. Wan nabatati takhruju iku ngatoakan iya naon tadi teh takhruju iku metu ya hububah lan nabatah nabatat nabatah bener min tahtil ardi saking jerone bumi firrobi'i ing dalem musim laboh kama takhrujul mauta kaya secara metune wong kang mati wadafa ina lan pirang-pirang pependeman mintah til ardi saking jirone bumi yo menusuri ing dalam dinane tangi saking kubur. Bapak-bapak jamaah sedayana para sahabat hikmah kamilah anu hadir dina ieu tempat oge anu nyimak kana ieu pangaosan di mana wae. Alhamdulillah urang papendak deui urang patepung deui dina ieu pangaosan dawaman urang sajumaah sakali anu mudah-mudahan urang nyandak wasilah tina ieu amal anu dilaksanakeun ku urang sadayana mudah-mudahan sing janten amal soleh urang ngawasilah urang nyandak wasilah ku amal soleh ieu mudah-mudahan naon rupi nu dikeretegkeun ku urang anu digerenteskeun ku urang sadayana kitanya ku Allah sing diijabah oge dikubul nya kitu deui. Jamaah anu nuju sakit, anu nuju teu damang, mudah-mudahan sing enggal aktivitas seperti biasa deui diangkat panyawarna ku Allah Subhanahu wa taala. Jag-jag belejag kitu nya, jag-jag waringkas sarang kumaha biasa deui. Oge nya kitu deui. Disuhunkeun Fatihah ka sadayana. Salah sawios dulur urang jamaah sahabat urang sadayana anu biasa ngariung di dieu ramana atanapi ibuna ngantunkeun ya Bapak Andi ibuna ngantunkeun mudah-mudahan urang doakeun ieu sepuhna kitu sing ditampi amal saena ku Allah Subhanahu wa taala oge dihapunten sadaya kalepatanana ditempatkeun dina tempat anu mulia monggo Allah Subhanahu wa taala nya kitu deui sadaya ahli kubur urang nya anu ngaaminan sadayana di dieu oge anu ngaaminan di mana wae itu eta sadaya ahli kuburna sami deui sing ditampi iman Islamna sing dihapunten sadaya dosana oge ditempatkeun dina tempat anu mulia munggu Allah Subhanahu wa taala ada hadhihi niyyah wa lakum niyyatan shalihah ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam bi barakati suratil fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين. Ngalajengkeun kana hanca dina tafsir surat Yasin ayat ka-35. Dina ayat ka-33 dugi ka ayat 50 surat Yasin eta sadayana nerangkeun atanapi nguningakeun ka urang sadayana tentang tanda-tanda kekuasaan Allah. Ayat ka-35 ti ayat 33 dugi ka-35 nyaeta terakhir lita akulu min tamarihi wa ma amilat su aidihim afala liakulunya liakulu min tamarihi wa ma amilat su aidihim afala yaskurun
nerangkeun atau Nabi nguningakeun ka urang sadayana tentang tanda-tanda kekuasaan Allah. Yen Allah anu dat anu ngahirupkeun kana taneuh-taneuh anu gersam, taneuh-taneuh anu mati, taneuh-taneuh anu memang di dinya teu aya. Non hiji tatangkalan hiji tanaman naon wae gitu. Anu teu bisa sama sekali tumbuh. Gersam. Ku Allah dihirupkeun, ku Allah eta tanah disuburkeun ke ngangge wasilah turunna cai hujan. Turunna cai hujan. Maka bumi di dinya ngaluarkeun kana isina, ngaluarkeun kana pependeman-pependemananna nya eta saatosna dihujanan eta tumbuhlah tanaman-tanaman, tumbuhlah yaitu nya biji-bijian anu tina sawarehna eta biji-bijian teh dijadikeun makanan pokok bahkan ku jalma-jalma anu teu iman sekalipun. Afala yaskurun. Apakah anjeun teu syukur jeung ku kaayaan eta pas kitu? Tah maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina salah sawiyos hadisna nguningakeun yen mantena nyarupakeun kana tumbuhna atawa napi kaluarna isi pendeman bumi anu disuburkeun ku Allah Subhanahu wa taala melalui datangna cai hujan eta disarupakeun kana hudangna jalma engke jaga gitu nya di yaumil mahsyar hudangna ti pakuburan tingku siwel kalaluar ti jero taneuh. Nyarupakeun anate kana 10 perkara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu murrabi'a fadhkurun nusura. Wa huwa qad sabbaha ar-rabi'a bin nusur. Wa dzukira fi hadzal hadis anna ar-rabi'a yusabbihu yawman nusur min asrati aujuhin. Saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'aitum ningali anjeun kabeh, tingali ku anjeun sadayana. Ar-Rabi'a karena musim laboh, musim di urang mah nyawa deui usum di urang mah ada dua usumna oge. Usum rendang jeung usum katiga. Usum rendang jeung usum katiga. Di batur mah aya nu tilu, aya nu opat musim teh. Eta nya bahkan aya musim di mana panon poe eta teh teu surup-surup, aya wae. Jam berhasil jam 12 penting hawa teh aya panon poe ceunya gitu. Di batur mah sampai ka ayan pas kitu. Eta si kumaha cenah yeung ngitung lamun puasa apan teu batal-batal itu da panon poe nanti surup-surup. Di panon poe aya di wae luhur. Tuh, atawa lamun keur meujeunna penting-penting wae sok aya usum teh pas kitu. Teu bijil-bijil panon poe. Poe, koe poe. So, apa ieu ulah hudang-hudang gitu teh eksare we hayu henteu nya tangtu eta mah dibahas dina bab fikih dina kitab fikih nya urang ge sok uninga gitu sok uninga aya pembahasanana mangga lah ya dongkapan ka setiap pengawasan-pengawasan pasti tah aya tah pembahasan eta terutamana ninggang lamun arek asup ka bulan puasa gitu ya sok aya teraskeun kumaha tah ayeuna itu Kanjeng Nabi ngadawuhkeun padkuru mangka kudu eling cenah aranjeun kabeh annusura kana poe di mana dihudangkeunana makhluk-makhluk kabeh ti pakuburanana. Kitu nya tingku siwel kaluar ku sabab cai hujan ieu taneuh teh jadi subur. Tah ayeuna mana nu kahijina ditutur dina sarahna ieu hadisnya eta saenya-enyana usum rendeng ieu disarupakeun kana poe hudang tina pakuburan dina 10 rupa. Dina 10 rupa. Nu kahijina nya eta saenya-enyana biji-bijian jeung tatangkalan tahruju kaluar ti jero bumi dina usum rendeng. Lir sacara hudangna jalma anu maot ti pakuburanana mintahtil ardi yauman nusur ti jero taneuh waktu dihudangkeun dina
poe jalma-jalma dikumpulkan di padang mahsyar. Berarti saentosna ditiup deui ta terompet ku malaikat Israfil teh kitunya eta jalma hararudang kalaluar. Kalayan kakuasaanana Allah, daging-daging atanapinya tulang-tulang netos ala lancur dihijikeun deui didingnya ngahiji sahingga ngarupa jadi jelema tur dihirupkeun deui. Allah ngadawu kama qala Allah taala wa akhrajatil ardu atqalaha dina ayat dina surat zalzalahnya wa akhrajati lan wis metoaken so opwal ardu bumi asqalaha ing pirang-pirang isine bumi dikaluarkeun dinya wasani nu kaduana ya anna paslahu jamanu rohatin. Saenya-nyana mangsa ayeuna usum rendeng ieu teh hiji mangsa ngaso jeung mangsa bubungahan dina sawarehna jalma pikeun sawarehna jalma tapi jadi mangsa pilara kitunya jadi mangsa pilara pikeun sawarehna deui. Usum rendang ieu teh jadi mangsa istirahat, jadi mangsa anu pinuh ku kasenangan pikeun sawareh jelma, tapi keur sawareh deui mah eta teh jadi pilara. Tuh nya, matak statusna ge ya Allah, ulah hujan wae atuh karunya jomblo, cenah kitu nya. Tuh, jadi usum rendang ieu teh sawareh jelma senang-senang, sawareh jelma istirahat tumaninah di imahna masing-masing di tempatna masing-masing tapi keur sawarehna deui kitunya eta jadi pilara hidup jomblo cenah. Tah eta di antara apa kitunya Gusti atuh cenah ieu teh ulah hujan wae karunya atuh cenah uing ieu sare eueuh baturna. Katirisan juraku cenah ieu teh arek nangkep gedebog mah kitunya. Tah eta di antara apa sok anu kitunya? Tah eta. Jadi pilara teh pikeun jalma emang anu awakna henteu cagir. Tuh, nya di antarana kamari geuning aya angin gede tuh. Terus deui jadinya loba panyakit gitu. Sok we geuninganan sok aya deui sawarehna da urang mah saeutik saeutik dijieun status nya, saeutik saeutik dijieun status gitu. Tah nya sok aya nanya status teh kieu, majehna usum hujan cenah. Lamun henteu nirisan, pilek, batuk gitu kan. Atau pamajikan reneh deui cenah gitu. Statusna teh kos kitu. Eta, sok aya panya nu kos kitu. Tadi antara anak itu. Jadi maksudnya, tah tina penerangan anak ieu panyarupaan anak usum ieu hujan, ejeng usum ejeng di mana jalma dihudangkeun ti alam kubur. Nah, kumaha tah? Wakadzalika yaumun nusur. Nya kitu deui dina waktu dihudangkeun anak jalma ti pakuburan anak. Sururun pihakil ba'di. Jadi kasenangan pikeun sawarehna kitunya, tapi deui tina sawarehna deui jadi kabingungan. Tangtu anu jalma dihudangkeun kalayan amalna alus waktu di alam dunya jadi kabungahan. Dina waktu dihudangkeun di alam mahsyar dikumpulkeun ku Allah. Tapi jadi kabingungan pikeun jalma anu teu mawa bekal naon-naon. Tah didinya saatosna dikumpulkeun kitu jalma-jalma dihijikeun jeung jeung golonganana masing-masing. Anu mati syahid kitunya dikumpulkeun di bawah bendera nasuhada. Jalma anu resep solawat dikumpulkeun bendera solawat tah kitu banyak. Tah, tapi lain arek dikelebet-kelebet ya kos ayeuna ya rojali ya. Lain arek kos kitu lain.
Tuh, kabingungan kabeh bari jeung kaayaanana teh jalma hudang waktu harita dina hiji riwayat buligir kabeh sataranjang eueuh nu boga pakaian hiji-hiji acan. Kecuali memang orang-orang yang dilindungi oleh Allah, yang dimuliakan oleh Allah karena kitunya amal-amalanana anu sae waktu hirup di alam dunia. Tuh, jadi moal aya silih tunjuk siam cenah rada ngaburayat mah. Di dinya mah ya boro-boro mikir ka situ, mikirkeun amal, mikirkeun kaselamatan awakna sorangan oge jelema teh geus ngitung naon rupa perkara anu kira-kira matak nguntungkeun pake manehanana. Kusabab geus sewak dihareupeun geus kadanggu ngaguruhna seuneu neraka. Anu nganguntungkeun pikeun manehanana di dinya mah eueuh istilahna kanya naon kitunya anak jeung kolot atawa naon adi jeung lanceuk tatangga jeung tatangga komo kerabat nu jauh kitu mah eueuh naon perkara anu sakirana nguntungkeun pake manehanana salamet dina seuneu neraka eta bakal anu dilaksanakeun anu eta dilakukeun tamatak kitunya tina hakul adami ieu penting pisan. Itu tah dina waktu harita ada babalitungan kena itu menu penting lamun aya kecap geus istibro mah silih lubarkeun eta insyaallah mulai perhitunganan asya waktu di alam dunia cenah ya kieu ka urang tah ieu jelema teh sementara henteu boga amal alus anu sakirana bisa dicokot ganjaranana ku eta jelema. Maka amal goreng naya tajelma bakal diberikan tah iya dosa aing bawa aku sia sia gitu kan jadi ya. Jadi yaumala yang fa'umalun wala banun dina poe harita henteu mangpaat harta kekayaan henteu mangpaat ya tuh ayana non keturunan-keturunan anu memang henteu soleh tak kecuali anu saroleh anu bisa nyapaatan eta anak bisa nyapaatan kakolotna. Oke, guru nyapaatan ka muridna. Terus deui tangtu syafaat anu pangagung-agungna anu diarep-arep ku urang teh nyaeta syafaatna ti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad huwal habibul ladzi turja syafaatu likulli haulin minal ahwali muqtahimi kanjeng nabi nu diarep arep pisan syafaatna tina sagala pakewu anu terap ka umatna maula ya salli wa sallim daiman abada ala bibika khairil khalqi kullimi pangeran mugi gusti ngawuhan rahmat salam ka kanjeng Nabi Muhammad nu janten panutan alam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sepisa pangatan nya kitu deui. Mudah-mudahan tina urang ngamalkeunana jadi ahli hikmah kamilah urang disapaatan ku guru urang disapaatan deui ku guruna deui ku guruna deui ku guruna deui dugi ka ieu rentetan sanad tembus ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam silih sapaatan silih jahit silih cekel nya jadi rahmat kacang sawarehna urang anu jadi ahli disalamatkeun disapaatan ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nukatiluna saha-saha jalma annaman sanya-nyana jalma akala anu dahar pipaslis sita dina waktu katiga dadahakan tuangan anu gararing lajaroma ente mang-mang deui pastina engke waktu dina usum
rendeng eta jalma teh wujuhuhu wajahna eta jalma teh gitu nya marodon jadi non gering wajah drian jadi boga penyakit atil gitu nya jeung pirang-pirang panyanon tatu biharokatib dima aku sabab berubahna edaran darah anu aya dina fi urukihi di jero uratna nya kitu deui sing saha jalma anu abrehom sagala didahar terutama makanan-makanan anu kering eta nya waktu usum katiga maka eta jalma teh engke jaga dina usum rendem kitu bakal boga pilara panyakit-panyakit anu seperti kitu aya na teh dina kulit penyakit ateul nya kadas kudis kurap dan eta teh kade lanjutkeun eta nya kitu deui jalma engke kitu di akhirat sing saha jalma anu di alam dunyana barang dahar ku kadaharan-kadaharan anu haram. Tu to'aman haroman mustahan. Anu dipikahayang eta kumanehna eta kadaharan teh. Itu. Jaga di alam akhirat eta jalma dihudangkeun kitu bari kaayaanana eta dihinakeun ku Allah. Jeung bakal disiksa ku Allah. Wakhoiban jeng bakal jadi jalma anu rugi gitu makana ya tong-tong gitu kadaharan anu haram kadaharan anu subhat ge gitu nya subhat ya subhat gitu. Dina hiji riwayat Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani tetulus ngadaharna lamun di dahar teh mah henteu tulus diangkat jadi walina. Waktu harita ningali aya dalima palid dina susukan. Tageringanan kita nya dina riwayat. Ningali dalima anu aya dina susukan. Nah, kira-kira lamun urang kitu nya. Tah ningali dina susukan ampul-ampulan dalima atawa dahareun naon we bari kaayaan urang keur lapar. Tuh. Enggak selain disusukan deui cina urang mah ditangkalna keneh. Gitu ya. Ditangkalna keneh. Tuh. Eta perkara anu subhat gitu. Tedumuk ieu teh apakah tibana halal, apakah tibana haram ieu teh gitu. Nah, mangge duit ta gitu nya, mangge duit. Atawa di jalan teh ya non mangdi aya apem gitu nya tanone ya dahareun gitu teh duh lumayan cenah ya mubadir ah daripada kageleng dahareun cenah ku urang tuh ya cek adat emang kebiasaan nah emang urang ka situ nya geus tarol baculang cileung geus tarol badedengan ah dahar we pokona mah tuh eta di antarana eta teu tulus diangkat jadi walina teh sehingga neangan heula saha anu bogana ieu dalima mapai kasusukan oh di papai terus nepi ka lebah mana ya aya tangkal dalima sisi susukan pasti ieu teh dalima murag dirinya gitu maka diteangan bogana sehingga menta rido menta halalna urang mah geus malah bagandeng urang mah malah bare dengean geus lah tuh nya mata ka situ terutamana makanan subhat ieu teh nya makanan subhat ieu teh ulah dipake makanan pembuka atau makanan anu sakirana ku urang dijadikeun buka puasa. Tah ade padilahna urang mah. Tuh. Ya di antarana buah murag dah mah buah murag. Di urang mah buahnya lolobana buah murag. Nang mulung cenah gitu. Subhat, nah lamun di jalan buah-buah batur nya muragna di kebon batur aya di kebon batur nah urang datang ka dinya tanda wuru eta teh nya ya aya ngahukuman subhat geu gitu nya
Iya mapan buahna ge nya di kebon batur. Buahna anu batur dicopot ku urang. Tah. Eta at kumaha sih cenah eta teh nya? Tah, lamun umpamana teh mah subhat kitu nya. Lamun teh mah subhat anu ngaku mah eh cek urang mah nyasar wae jeung kuduna mang arek ngulung buah di kebon amang kuduna mah kitu. Itu kira-kira nya cek urang teh ya. Lamun aya buahna eta arek di arah moal. Atau kurang bebe jamang itu buah marurah rek diarah moal mun moal uring ngak mulung gitu. Ya. Tah heuh heg cenah geus nya ieu mah bebe jana sekali tapi saumur hirupeun gitu kuduna. Setiap aya buah murak di dinya uing arek mulung menta halal nah teh ayeuna. Saumur hirupeun ieu bebe jana. Ya, tewas itu di antaranya. Ya. Nya buahna buah batur ayeuna di kebon batur nya nu batur keneh gitu. Nah, subhat satan ayana di jalan gitu. Ayana di jalan di antara. Nya aing di hukuman subhat nya kae lah eta mah eta kumaha we. Aing beuki mah nya di antarana eta loba mah situ. Terus deui aku mau usum panen mah eta geus tapi lah makan ngadinya. Lebat teuing. Terus nu kaopatna ieu do geus sabaraha durasi. Warabi'u nu kaopatna sanyanyana loloba najalma eta pepelakan nandur di alam dunia jeng ngawurkeun kana binih dina waktu usum hujan teh kalawan lumpat atawa buru-buru kusabab ripuh cuaca tiris tuh ya. Payah kunu halikan bilbardi maka kaayaan anak eta binih teh rusak ku sabab cuaca anu banget tiris jeng banget panas. Payah kunu sohibuhu mahruman wa ma'yusan wa kadzalika yaumun nusur takunu ta'atu ba'din nasi haba amman suro biharorotil ma'usiyah au bibardil kufri warriya. Dina alam dunya seseueurna jalmi waktu usum kos kieu teh lobana pepelakan nyemaikeun binih ya nyemaikeun binih tapi kaayaanana lolobana teh lalawara bahasana teh naon ngawurkeun binihna teh bari lumpat gitu jadi padu wae ta eta teh yaitu kusabab masakot cenanya kusabab ripuh keur usum kos kieu bisa jadi eta kaayaan binih teh rusak kusabab banget tiris atau banget panas usum hujan kos kieu non urang umpamana ngawurkeun binih cengek gitu kan padu we humpul gitu. Ari diipuk ya si urang teh ya diipuk tapi ente diamankeun tempatna padu wae lah pokona mah tempo datang cai pan palin tuh rusak amun datang ayeuna usum lamun kapanasannya tentu bakal panas kapanasan bakal garing rusak sarua deh gitu ulah padu wae bakal rusak nya kitu deui jaga di poe akhirat ibadahna sawarehna jalma teh eta lir saumpamana fata morgana habaan mansuro lir saumpamana butiran debu anu ditiup ku angin eueuh tapak-tapak nya eueuh naon sababna ku sabab lalaworana manehanana kaba dina amal-amalanana gitu nya kusabab panasna maksiat anu ngaduruk kana eta amal kusabab tirisna kakufuran anu ngabekukeun kana eta amal oge ku ria anu ngahanguskeun kana eta amal itu tah ku ayeuna sakitu geuninganannya Imam Ibnu Athaillah mah nyontoan da beda angkena tangkalna oge kitu nya hiji tangkal hiji binih itu hiji tangkal tina binih anu dipelak diaman-aman dialus-alus dikubur di jero taneuh kitu jeung hiji binih hiji tangkal anu jadi tina binih tibang digolerkeun digoletakeun di luhur taneuh eta bakal beda jadi tangkalna gitu bakal beda jadi tangkalna
Tah, lir saumpama jalma anu keur berproses dina hiji ilmu itu. Ya, anu manehanana nyumput tina karamean, nyumput tina kaumuman batur. Ejeng jalma anu hayang tereh. Meureun digolerkeun mah tereh ya. Nya babari, nya bijil teh welekahna teh nya ieu. Anu ka dieu jadi daun, anu ka dieu jadi akar. Tereh pan. Anu di jero tanah mah pan ngadorong heula ka luhur. Memeh bijilna eta daun teh. Nguatkeun heula akar ka handap, kakarek bijil ka luhur. Tah, bakal beda jadi tangkal entong-entong jeung geus kegeus jadi tangkal jangkal gede. Tangkal leutik na wae keneh ge tah lamun aya cai datang teh mah kasitu anu aya di luhur mah eta mah paling gitu. Jalma nu hayang bari tereh instan gitu jeung jalma anu memang berproses samemehna eta beda dina hasilna. Tah maka urang sadayana ahli hikmah kamilah mendalami tina ieu naon nu diyakini ismu na'dzam urang mudah-mudahan ieu jadi ismu na'dzam khususil khusus pikeun urang sadayana nya urang suluk di dieu urang bersungguh-sungguh dina ieu la ilaha illallah muhammadur rasulullah teh sementara lamun tema urang kitu kudu berproses atawa kudu takhalluq ku akhlak-akhlak anu ternyata ngajauhkeun urang ejeng batur. Wayahna da tadi ge keur dipendem urangna. Gitu. Dina sawarehna urang kudu boga akhlak jujur, siddiq, akhlak siddiq ni di Kanjeng Rasul anu kudu ditiru ku urang. Jalma jujur loba musuhna apa loba baturna? Musuhna. Tuh, ya kira-kira na kayak itu. Bakal dijauhan. Nyata jujur-jujur ting atau cina siapa sok itu nya oh jujur-jujur ting macam itu eta diantawisna opat atau nabi 10 persamaan musim penghujan atau musim semi nya sarang keayaan jalma jaga waktu dihudangkeun ti alam pakuburanana dikumpulkeun ku Allah di padang mahsyar teh eta aya 10 samentawis 6B opat nya mudah-mudahan sing janten ilmu sing tiasa ngamalkeunana sing jadi pepeling terutamana kangge pribados nya sakali deui sing janten ilmu sing tiasa ngamalkeunana mudah-mudahan urang Jumat Payun tiasa ngariung deui, tiasa ngumpul deui, ngabahas anu selanjutna. Genep 5, genep 7, 8, 9, dugi ka 10. Kitu oge bari urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun sing diparengkeun tiasa ngariung deui, bari badan sehat nya, seueur milik, seueur rezeki urang bisa sedekah ieu ka dieu umpamana teh arek mawa kopi gitu tah umpamana arek mawa cireng heh kumaha we tah mah katanya sing aya milikna bari sehat badan urang sadayana bari aya waktu memang luang pikeun urang sehingga tiasa ngariung ngumpul di dieu leresna eta ilmu ti Allah Subhanahu wa taala lepatna eta tina kabodohan pribados nyuhunkeun ditawakuf nyuhunkeun dihapunten tina pembacaan kitabna anu memang teu akur sareng i'robna anu teu akur jeung makna muradna nyuhunkeun ditawakuf billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge tutup doa mangga nyanggakeun ka Bapak Wa. Mik.